Berat. Kurang ek pindah jadwalna ah. Rek pindah. Tumuran orang batur. Ini batur loba atuh batur mah. Emang sorangan hirup teh. Lain nanaon pan orang kan akrab lagi jeung di dinya hungkul. Jeung nu lain maragap anjir teu bisa diajak ngeleng. Geus tong make jeung pindah atuh naon di alasana yang pindah segala anjir. Keung euy malam Jumaah urang teh rada sieun urang. Anjir. Keung cenah aki-aki. Sieun kunaon di dinya tuh? Atuh keung we berada urang borangan pan berat. Pindah lamun misalkan ayeuna pindah berarti orang berenang kudu ngilu pindah jeung di dinya meureun. Nyata mah eko barengan deui jeung urang hayu ngilu. Bari kieu berat euy. Pangomongkeun ka RW sakalian urang era. Jadinya nu hayang pindah aing nu kudu ngomongna atuh kumaha. Wah, atuh berat kita bebarengan pindahna bareng. Urang alasanna kumaha ka RW. Piraku orang rek alasan meureun we. Urang sieun we borangan. Kitu nya. Era anjir. Ya ulah ngomong gitu ka RW mah pokona mah yang pindah we lah pokona mah intina mah curang mah. Lah aing ngomong atuh. Daek ngomong daek. Ke urang ngomong. Oh, sok aya kitu mah. Pindah ka poe naon atuh di dinya. Urang teh pindah ka beurang. Anjing. Diomongeun dia aki-aki ieu anjir. Ya lain ngarona anjir ka beurang mah. Lain ngarona ka beurang mah ngaranna disebutna. Panya aing anjir rek pindah ka poe naon ieu. Aki-aki diomongeun anjir. Sudi anjir ngomong nae ka si RW. Didinya we pindah ka beurang itu leh. Parah anjir ya aki-aki rempag.